bangga lain pakai baik. Kadang-kadang kelebihan anu aya dina dirina bisa dibanggakeun kana jelema. Ilmu bisa dibanggakeun, bisa dibanggakeun, jabatan bisa dibanggakeun, keturunan bisa dibanggakeun, ibadah bisa dibangga-banggakeun. Kadang-kadang jelema lamun geus daek ngabangga-bangga ibadah nempona kana batu hina bae. Sia teh sareng daek salat, kalau daek zikir. Makanya kita ketika seseorang berani membanggakan ibadah, artinya ilal mizan bisa jadi anu cek kurang dianggap ibadah urang loba teh cek urang Allah bisa jadi beunana-una. Karena tadi teh ya termasuk jelema bangkrut di dina kuat hisab. Nyata jelema anu ibadahna teu make ikhlas. Jelema anu ibadahna dijadikeun kebanggaan, dibangga-banggakeun. Bener tulisan malaikat mah, sholatnya bagus, zikirnya bagus, sedekahnya bagus. Pas dihisab ku Allah, sholat naon dia, sholat pagi ada lalu tetangga gitu kali Allah. Ya kosong, tidak kosong. Dipotong kuliah, dipotong kudu segala macam. Tunggu tuh menang-menang. Mantap tadi ya. Ketika orang ngadeng hayang ala sholat, hayang ala falah, jawabna kumaha? La haula wala quwwata illa billah. Henteu diturutan ku urang langsung hayang ala sholat, hayang ala falah. Naon tujuanna? Kalakuan ibadah anu dilakukan ku urang istuning taufik ti Allah Subhanahu wa taala. Syukuran ketika orang diberi kesempatan ku Allah ngalakukeun hiji kalakuan ibadah syukuran. Artinya syukuran ibadah anu dilakukan kurang tadi teh atas dasar petunjuk ti atas Allah mere kakuatan kana awak urang bisa ruku, bisa sujud, bisa ngangkat leungeun dina takbiratul ihram, bisa babacaan segala macam. Timbul dasar dengan kesadaran hati la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Ya da urang gambaran jiga kieu. Namun Allah resep kana hiji jelema, resep kana hiji hambana biasana Allah lamun kieu. Biasana dina hiji perusahaan teh lamun urang boga anak loba teh. Biasana jelema anak buah anu paling sering kurang diparentah teh anak buah anu dipikara sakurang. Gitu ya. Anak buah anu teu biasa sangat perintahna ge. Semakin Allah banyak merintah ka urang, itu semakin Allah mencintai urang. Semakin orang banyak melaksanakan perintah Allah, semakin Allah resep ka Allah. Semakin orang jauh dina perintah Allah, semakin Allah seperti itu. Gitu. Semakin Allah memberikan banyak peluang, banyak kesempatan bikin orang melakukan ibadah seperti hal itulah Allah, cara Allah mencintai orang, cara Allah mere rahmat Allah. Rada itu kita ada minggu. Hiji memalingkan diri, mengkolkeun awak tina rasa sombong, tina rasa gumede, ilal misan ningali kana timbangan amal perbuatan urang kaya. Timbangan Allah moal bohong, hisab Allah moal bohong. Ketika ditimbang, gorengan urang, kebagusan urang. Ayeuna sebagai bahan tafakuran kieu bewa. Urang hitung umur urang tina mulai balik sampai ka WI. Taruhlah umur urang ayeuna menghadapi 50 berapa tahun Mang? Geus 48 tahun 2001 50 tahun. Geus teu incuan. Nah, lamun kurang ditimbang dimulai urang umur balik taruhlah 13 tahun sampai ke umur 50 tahun. Sok timbang loba keneh bagusna, loba keneh gorengan. Sama meh urang engke ditimbang ku Allah langsung mending urang ditimbang. Datang hari Kanjeng Nabi anu rada lumayan. Sing saha jalma saur Kanjeng Nabi geus melebihi umur 40 tahun. Ketika ditimbang amal perbuatanana bagus, nah leuwih seutik tina kagorenganana, kagorenganana leuwih loba tina kabagusanana, fal yatabawwa maq'adahu minan. Geus tinggal yang kursi bae dina neraka. Keras setengah jam. Wah.
tinggal mesen kapling pengen apa lagi dengan dia lagi. Nah, itu umur itu jangan magas sekolah, tak kalau tuh nggak sekolah tanan bayi, bukan sekolah, bukan sekolah. Sekolah tanan bayi. Karena nggak dia biasanya orang jangan pon, siapa tadi? Bukan sekolah gitu, tak kalau sih nggak sekolah tanan bayi. Tanya awak kurang atau awak kurang? Yang udah nyari kanan awak kurang. Bicara itu masih malu kan? Pulau kan nyari kanan batu. Kurang mencari kanan. Pernah saya tekan Nabi pas 40 tahun umur. Nah sebabnya tinggal dihitung matematik kurang. Jatah umur kebanyakan manusia 60-70 tahun. Lamun kira-kira umur 40 tahun mancan tobat bae dibandingkan kahar 20 tahun anak 70 tahun. Panjang umur itu bisa ngaberatkan karena umur 40 tahun tadi ya, itu bisa membongkar. Mandot. Ya selalu kantiku akan usahakan kali lagi selalu kantiku akan. Setiap namun diusaha pembukaan Nabi pasti ada. Senajan teka ayat perkara anu teka arti kurang pasti ayat arti lah. Jadi memalingkan diri tina rasa sohor, tina rasa bangga diri karena persiapan di pengesian ngaberat-berat amal perbuatan kebagusan orang menjadi yaumil nisan. Surahna bi antara kata tawul ala nas bi ta'didil manaqib itu tinggalkan rasa membanggakan diri di hadapan jelema bi ta'didil manaqib ngitung-ngitung martabat ngabanggakan jabatan segala macam wa tawajjuhun ila amalil hasanat menghadapkan diri ila amalil hasanat karena amal-amal kebagusan li ajli ziyadatiha fil mizan supaya amal kebagusan urang teh bisa nambah berat karena timbangan kebagusan urang. Kedua, katiluna warrohata ila sirat tinggalkan ngeuneunahan di dunia, tinggalkan enak-enakan HS, enak-enakan marende pamajikan, enak-enakan dahar ngeunah ila sirati palingkeun hate urang, tempukeun hate urang kana siratul mustaqim. Amal cina anu teu Kanjeng Nabi teu urang digambarkeun seukeutna siratul mustaqim teh doang rambut dibelah. Bi antara karohatal badan wa tawajjun ila amalin yasrul murur ala sirati. Tinggalkeun ngeuneunahan di dunia, harapkeun hate urang awak urang kana amal perbuatan anu bisa ngagancangkeun awak urang narika ngalewat engke siratul mustaqim. Jarakna geus sabaraha tahun cenah. Wallahu a'lam. Merasa ini. Wasahwat ilal jannah anu katiluna anu kaopatna wasahwata tinggalkeun segala macam keinginan kecenderungan sahwati ilal jannati harapkeun awak urang harapkeun hati urang karena kenikmatan surga. Kenikmatan anu bakal ku Allah diparinkeun ka urang di surga jauh lebih nikmat, jauh lebih mahal tinimbang kanikmatan anu pernah diparinkeun ku Allah ka urang. Cina lamun aya hitung-hitungan 100% rahmat anu dibikeun ka urang teh paling 25% di dunia, anu 75 di dunia. Jadi ulah kaget lamun doa urang sementara ieu ditangguhkeun ku Allah. Lamun doa urang kahayang-hoyang harapan urang ditangguhkeun ku Allah. Setiap kali urang ngadoa teu dijabah, lain teu dijabah kabeh pasti yakin dijabah doa. Yakin dideung Allah teu torek Allah. Tadi dia apa? Dipotong tina dosa urang, dipotong tina kelakuan urang. Jeung ngaijabahna doa urang Allah kana doa urang teh dina waktu lain dina waktu anu dipikahayang ku urang. Kadang-kadang tidak sangka-sangka. Bisa jadi ketika orang berhasil menghadapi sebuah rintangan,
menyelesaikan sebuah masalah. Bisa jadi eta teh akibat doa urang anu bare tuh pernah dilakukeun ke urang. Urang pernah ngadoa ya Allah. Bisa jadi ketika urang disalametkeun tina hiji musibah anu deuk ngadatang ka urang disalametkeun, bisa jadi teh eta akibat sebuah kalakuan kahadean urang kana sesama urang. Cik hadis Kanjeng Nabi as-shadaqah tatba'ul wa tazidu fil umur. Insyaallah tinggalkan segala macam keinginan syahwat ila jannati kana kenikmatan surga. Di antara kasahwata wa tawajjuhun ila musamasaqatil ibadah, tinggalkan kahayang-kahayang syahwat, menghadapkan diri karena payah ngalakukan ibadah ke Allah Subhanahu wa taala. Fa innal jannah hufat bil makari kama fil hadis. Fa innal jannah karena jalan ke surga masih naga roke jalan ke surga. Beda jeung jalan kana neraka. Kana neraka mah boleh sah. Jalannya ke 12 meter. Paling hideung aspal. Tapi jalan kana ke surga roke bade jeung nanjak. Batu saja. Tapi jalan kana neraka mah masyaallah. Sarengit kembang-kembangna ge bakal bagus. Sudah satu. Udah. Nah, ari syahwat kecenderungan nafsu anu lain dengan waktu. Namun kahayang syahwat teh ngeunah. Terus amat. Kahayang syahwat teh ngeunah nu penting ngeunah beutik syahwat. Endeuk ibadahna, endeuk teu ibadah nu penting ngeunah. Kadang-kadang namun keur ngeunah hatena keur mood, keur loba duit belum keur loba duit malas. Kita ibadahna ku syahwat. Bahkan ulah ngarasa bunga ketika orang beribadah timbul dina hati orang bu asa ngeunah amat, bu asa palong amat timbal dikit. Kalau gak gawe bisa tadi ketika ayat satu sisi orang wajib syukur ketika Allah ibadah tumanina. Ngan bisa jadi tadi teh aya syahwat asup. Bisikan-bisikan syahwat asup kana hati urang. Merasa enak. Geus ngarasa enak itu dipamer-pamer, dibangga-bangga. Eta cuma si syahwat teh si setan teh jeli ngagoda kana di kana orang. Jeli. Kahayang mah tadi teh urang teh ngabur-ngabur ka keinginan syahwat. Keinginan nafsu mah tujuanna teh ngeunah. Endeuk ibadahna, endeuk teu ibadahna, nu penting ngeunah. Eta nafsu. Bari jeung puas moal aya. Dina nafsu anu ngaranna puas moal aya. Dina urusan dunia lamun make nafsu, bahkan dina urusan ilmu lamun make nafsu moal aya cukup. Bahkan dunia cek nafsu teh mah idza zadat nafasot. Cek Kanjeng Nabi, manakala dunia teh bertambah, nafasot otomatis berkurang. Ilmu kayak gitu, lamun ilmu teu make ilmu deui gitu. Makin tambah ilmu, makin merasa haus. Jelema lamun geus dibere resep kana ilmu, doang cenah doang urang haus nginum cai laut. Jadi tambah nginum tambah haus, tambah nginum tambah haus. Mantap cek ilmu tasawuf mah ilmu teh kaditunakeun mah dunia. Ketika ilmu itu hanya sekedar ingin dibangga-banggakan, ketika ilmu itu hanya sekedar ingin dipamer-pamerkan, kita dunia teh lain duit bae gitu ternyata. Dunia teh lain pakaian bae. Ternyata ilmu bisa jadi dunia. Lamun ilmu hanya sekedar jadi kebanggaan. Hayang kanyawan ieu aing boga ieu. Batur boga kabisa aing bisa aya ngomongkeun. Hati na boga ilmu. Allah. Batur nyaragan awak mah. Karena ngadu apa ke orang ngadoa di hadapan jelema Allah doang ngalar doa lain ngadoa. Ngadoa hadapan jelema doang hanya sekedar ngalar. Ayo kabeh doa ditolak sampai canggel dengan angan-angan. Dengan balik itu dengan tujuan ngadoa aja naon sih? Doanya gitu, yo aing boga sholawat ieu, yo aing boga hijib ieu, yo aing boga doa ieu. Tak kada yang boga tuh.
Capek doang dicapkan ya. Wah, gue disambat. Tawasul Sanusantara disebutkan. Tawasul Nusantara. Masya Allah. Ya, nana bahan-bahan apa pikir orang. Sebab ketika orang pikir, tekan dengan Nabi ngaluakeun kudu loba-loba sesuai porsi orang bae, kebutuhan orang di hadapan Allah teh anu butuh bantuan Allah teh naon. Jadi sesuai porsi masing-masing. Misalnya mah ngadoa hayang jadi nabi. Misalnya orang ngadoa ya Allah, beri abdi rizki supaya abdi bisa berangkat haji dina tahun ieu, dina bulan ieu, dina poe ieu, dina jam ieu. Mungkin teh jam ieu bisa naik haji. Sanajan cek Allah teh mustahil, cek Allah mah tapi cek urang mungkin teh mah. Japan naik haji tak kudu daftar lah, kudu nyen paspor kudu daftar. Aku pai urang pak pai minta kalau naik haji pai ieu. Langsung. Jadi kumaha? Kanjeng Nabi teh maka urang ngadoa teh sesuai lah, sesuai porsi urang. Ayo ngadu Allahumma jalni mahbuban di qulubil mu'minina wal mu'minat wa basdini bil bina ilatin wa isri sana. Jadikan aku seorang yang kaya sampai mi'atin wa isrina sana 120 tahun. Ayat itu dalam umur 120 tahun. Hiji dua kilometer ini pun cakap 4 tahun mah. Jadi kadang-kadang loba redaksi doa, kadang-kadang sumbernya terjelas. Anu perlu kurang dikaji deui ditelusuri deui asal usul kumaha. Lalu dia dengan yang Nabi teman adanya ngadoa sesuai urang teh. Orang doa ayo teh memaklum. Mantu. Antum lagi kita orang doa karena kalau maka dicari tahun antum itu bawa baru sampai hati kamu mendikte anjir nah. Iya. Saya ini tapi Yang penting ya pelajaran Ada batu nggak bisa kan? ya pelajaran itu kurang, pelajaran lagi kurang keluar. Dina salat Jumat. Salat Jumat anu bagus teh Kangjeng Nabi teh anu khutbahna pendek tapi salatna panjang. Tapi tinggal di dalam khutbah di kota-kota 1,5 jam ceramah khutbah. Tapi salat Jumatna Beda. Salat Jumat anu bagusna khutbahna pendek tapi salat Jumat anu panjang. Eta anu bagus. Pang bagus da khutbah ringkas Ceramah. padat. Jam cerah. Jam bisa dakwah heula teh. Mantap aya bagusna ulama urang keukeuh kudu make bahasa Arab bae. Jadi terbatas lamun urang make bahasa Arab terbatas. Tanya kalau itu, naon tuh kalau tanya kalau itu, tahu ulang tunjuk ka mana-mana leungeunna. Coba lamun ceramah di khotbah. Allah Akbar. Kudu Allah. Kumaha? Jadi suasana ibadah teh leungit. Lamun dibikin suasana juga kitu. Oh enggak, biasanya anu kuluna masjid teh jadi tempat adem, masjid jadi tempat tempat curhat urang ka Allah ngademkeun hati urang. Lamun gaya anak itu masjid dijieun resah. Masjid dijieun panas. Teu betah di masjid. lepas kayak kemarin ada lana baliknya enggak. Lepas tadi. Kalau habis pas saya di sini masih di apa? Sering segop, sering sentak masalah. Padahal di masjid mulai berat. Kumaha nyolongnya? Zaman rumah. Masjid ge kuari mah doang naon? Doang lapak. Masjidnya dijieun lapak kepala kulit, doang pakulian. Pakai kompromi, pakai masalah. Ya lain berarti menyempitkan makna masjid.
Jadi masjid itu memang selain tempat ibadah dijadikan orang, ku Allah khususkan, tapi masjid itu tempat pembinaan umat, bersosialisasi, itu masalah. Selagi itu kita bikin kemaslahatan umat, dilakukan di masjid. Mantap. Ada batasan-batasan tertentu di orang memperlakukan masjid. Tekan di Nabi, HP ulah mengadakan perdagangan di sekitar masjid. Misalkan bisnis di dalam masjid, di tempat masjid, kecuali di lingkungan di tempat masjid atau tempat tidak bina gitu. Ngobrol-ngobrol, bahkan sekandung Nabi man takallama bi kalami dunya fil masjid sahaba sulusa ini. Barang siapa yang menceritakan ngobrolkan urusan dunia tempatnya di masjid, faqad zahaba sulusa ini, maka sungguh telah hilang 2/3 dari agama. Seberapa hari 2/3? Hampir satu bagian banyak agama orang leungit gara-gara orang mawa urusan dunia ke masjid. Orang mengenang-mengenang membawakan pelak cabe di masjid, membawakan perak sampai ke Junet. Pada dia membawakan kanjingan segala macam di masjid. Masya Allah. Ini diagung ya. Tahu kalau masjid nage. Teungeun eta urang ngobrol kali itu di masjid. Ngobrol bikan segala macam. Allah. Artinya masjid teh kieu kaunen. Anu dimaksud masjid teh nyata hiji tempat anu diwakafkeun, anu disayangikeun pikeun ngalaksanakeun salat berjamaah, termasuk mushola. Ngan kupeda teu dilaksanakeun, anda kategorina teh aya masjid jame, aya masjid ghair jame. Masjid-masjid kene eta ge. Ketika misalnya masjid rapat dipura, masjid padat dipura, dipugar. Saya tempat yang sholat Jumat, itu masalah pindah ke sholat Jumat ini. Kamu sholat, itu masalah. Masjid ketika eta tempat diwakafkan pikeun ngalaksanakan sholat berjamaah, diikrarkeun terkecuali lamun can diwakafkeun. Eta mah mushola, loba mushola mah di terminal aya mushola. Di imah urang aya mushola, di sisi cai aya mushola balai kambang tiangaran. Oh di lapangan tuh. Di lapangan mah. Tapi eta Pak Ustad, Allah. Pandas. Eta hukum koma eta lamun urang misalnya doang tadi teu apal nya. Urang ngomongkeun eta lah masalah dunia di masjid, tapi urang teu apal teh masalah eta teh hadis eta. Ari teu apal mah dihampura. Geus apal mah ngapa. Lagi ulangi deh nutus nganak. Lamun aya batu urang anu ngobrolkeun teu paruku elingan awas. Terkecuali urang teu naon ngobrolkeun di dunia di masjid, ngobrolkeun dunia di masjid tapi demi kemaslahatan umat. Misalkan gotong royong, musyawarah, bikin undang segala macam. Itu kan kebutuhan umat, kebutuhan halayak. Malah salah itu mah bikin kebutuhan umat. Anu maksudna saur Kanjeng Nabi kalami dunia omongan dunia teh anu daya hubungan anak akhirat. Anu daya hubungan anak akhirat. Bisnis lah. Bisnis anu sifatna duniawi. Allah, itu lama kan padahal sering ya tadi ya ngomong gitu ya sering. Wal maqalatu tasiyatu wal ismuna min hamid al-laqab radhiyallahu anhu qala arba'atun min al-umur talabnaha fi arba'atin. Nah, aya 4 perkara saur hadis Kanjeng Nabi anu kurang diteangan dina 4 perkara anu lain. Hiji filmal, urang neangan pakaian, urang neangan hayang boga ieu, hayang boga itu. Ningali batur, boga mobil, hayang boga mobil. Ningali batur, hayang kabeli sawah, urang hayang boga sawah. Itu cukup, geus meuli sawah, urang kene. Geus meuli mobil, aya deui anu lebih mahal mobilna, hayang kene. Neangan kacukupan dunia ternyata tolabna wajadnahu fil qanaah. Kapanggihna urang kacukupan teh di sadina sifat qanaah. Naon sifat qanaah teh ngalap cukup pun aya. Syukuran heula anu aya
pakai heula anu aya, dahar heula anu aya, kakarak engke Allah bakal merekeun kenikmatan anu leuwih tina urang di dahar. Boga awak suang kieu syukuran, boga rizki sakieu dahar, ulah mengangan-angankan kadaharan anu di dahar ku batur, nu di dahar ku urang ge can di dahar. Kadang-kadang urang mah kitu, Pak. Cuma teu puas bae. Boga keneh beas, boga keneh lauk pikiran teh kitu suka kumaha nya. Gitu. Bari digawak, bari diuapkeun, bari dipikiran urang. Langsung ka. Dua ya kan dari Malaysia dua ini. Cek Allah teh atuh eta mah urusan aing ge suka mah cek Allah teh lain urusan dia eta mah. Oke, tah eta lah. Kadang-kadang orang mencampuri urusan anu diurus ku Allah, kadang-kadang urusan anu kudu dilakukan ku urang ditinggalkeun ku urang. Urusan rezeki yakin urusan Allah lain urusan. Urang mah saukur cek Allah teh sama ku. Nah kalau ka sawah ka pasar teh urusan rezeki teh urusan Allah. Maka wajar ke mang agim anu bener mah sebenarnya lain yang rezeki menjemput rezeki. Jadi potensi rezeki urang teh geus disadiakeun ku Allah. Menjemput rezeki. Kita wa panggihna kecukupan teh ternyata dina sifat qanaah. Mengalah cukup kanu aya. Al qanaah kanzun la yafna. Qanaah teh di sifat digambarkan jika gudang anu itu pernah seek. Ketika orang mereka boga sifat qanaah. Alhamdulillah nyukuran anu aya. Sawah nyawa 5 kotak menang 3 karung alhamdulillah. Gitu teh. Henteu mung serang nyalakeun urang segala macam gitu. Gua gara-gara urang gitu sabareng. Syukuran Pak. Mari kemudian cinta ya. Alhamdulillah sudah beres. Alhamdulillah berkapan. Mungkin nalikan kita cari dulu. Biasa dalam 12 tahun dia berapa 5 tahun. Neta. Sudah neta. Loba bae loba ngangluk Ternyata lain mah. wajar. Wa kanal insanu aktsara sayin jadala gitu dina Quran. Dasar jelema mah nembak di Allah. Jelema mah nembak dibere saeutik ngabulutu dibere loba. Urang keneh urang bae teh cukup. Kalau hujan bae. Hiji urang neangan kasukupan ternyata rasa cukup teh lain dina loba pakaian, lain dina loba duit, lain dina loba kawau, ternyata rasa cukup teh dina rasa qanaah. Rasa ngana cukup anu ku Allah geus dipamarentkeun kana. Tah anu asli boga urang mah anu kacakal ku urang. Ulah mikiran anu boga batu sabodo boga batu. Gitu. Nu urang bae cekelan, anu urang bae syukuran. Cek Allah lamun urang geus daek nyukuran anu geus diparinkeun ku Allah kana urang la azidannakum pasti anu bakal nambah. Ieu mah kunaon kolot teh ditambah-tambahan meureun urang can nyukuran anu aya dina urang. Wong ieu bareto aya hiji jelema nama teu goreng-goreng amat. Sedeng lah parigal. Dibere hate teu percaya diri, nu bergaul isin asal goreng bae. Datang ke tukang operasi plastik, hidungnya dirobah, teu kurang mancung dimancungkeun. Teu pede keneh bae. Mancung pesek. Mangkali wae. Geus datang deui, dibawa deui pipina ka tukang dijahit make benang segala macam. Geus gauli teu pede keneh bae. Sagala macam bentuk awakna dirobah-robah. Anu tadi nabukna panjang digeriting sampai doang sarimi. Teu pede keneh bae. Nah sebabna karena teu nyukuran anu aya dina awakna. Jadi anu ditempo teh batu bus itu mah kitu. Bu. Selalu anu ningalikeun awakna dengan rasa kurang. Aing mah kurang ini. Minder timbulna minder. Dapat datang kana hiji kiai, kumaha ye kiai, Pak Ustaz di awak kula kitu. Hidung kula geus dimancungan, bibir kula geus dijeding-jeding segala macam. Halis geus diganti ku tato. Tapi kula ieu lamun rejengan deung-deungeun can pede bae, can percaya diri bae, minder bae. Kumaha seorang ustaz. Nona teteh ternyata
anu kudu dirobah teh lain awak teteh. Ternyata anu dirobah, anu kudu dirobah teh penilaian teteh atas diri teteh. Penilaian kurang atas diri urang. Oh. Itu jawaban psikologis. Ketika orang menilai diri orang seorang yang kurang, yang begini, kurang ini, kurang itu, tetap. Mantap tadi dia cek bahasa ahli, iya dia mah ahli non, ahli motivator. Bahkan setiap orang bangun pagi, setiap orang isuk timbulkan harapan baik di otak orang. Oh, timbulkan perasaan bahwa Allah sudah memberikan kemudahan dalam orang. Tanamkan pikiran kita. Maka dina hadis kursi Allah nandika, ana inda dhonni abdi bi. Aku tergantung prasangka seorang hambaku kepadaku. Dinyata, dina ngabaguskeun sangka urang ka Allah teh dinya. Perlakuan Allah ka urang teh tergantung prasangka urang ka Allah. Lamun urang goreng sangka ka Allah pasti goreng ka urang lagi. Setiap waktu teh orang setiap waktu zikir, udang sare, ke tafakur selama timbulkan perasaan sangka bagus dari orang. Bagus. Harapan anu bagus. Lain menghayal lain. Jadi menanamkan rasa yakin bila diri orang. Karena timbul dengan sangka orang bagus ke Allah, timbul harapan bagus orang ke Allah, semangat hidup bertambah. Motivator. Bahkan kemarin orang bisa merefleksikan diri hingga mencuci otak sendiri gitu, tina segala macam pikiran goreng dina otak kurang keluar pun kicun. Ajaran tasawuf gitu. Aya naon? Takholi, tajalli. Takholi buang segala macam sifat-sifat goreng dina awak urang. Diangkat lepaskan kalau abut ujub pria takabur sirik kiri dikit abut kamu barang illallah usian ku sifat-sifat sobar, sifat qanaah, sifat syukur, sifat tobat jangan masuk ke dengan itu Allah Akbar. Salah makainya bagus balik kemana? Kayak gitu. Jangan obat perkara dipanggilkan dina obat perkara tolabnal dina urang neangan kasugihan fil mali fawajadnahu fil qanahgeus wa tolabna rohata fitil wati ay fi kusratil mali fawajadnaha fi qillatil mali. Urang neangan kanikmatan, orang neangan kasenangan diri, melepasan diri tina kapayahna hirup. Ceuk urang pantesna ieu senang kudu loba duit. Ceuk urang pantesna ieu kasenangan kudu pelesiran. Ceuk urang pantesna ieu kasenangan kudu kawin jeung digangan uang gelis-gelisna sadunya pantesna. Tapi fawajadnaha fi qillatil mali. Ternyata kasenangan teh panggihna dina saeutik harta. Ternyata kesenangan urang teh bisa dipanggihkeun dina boga duit saeutik, boga pakaian saeutik. Can tentu eta jelema anu boga duit senang. Can tentu eta jelema anu boga mobil hatena tentrem. Can tentu eta jelema anu loba pakaianna otakna cageus. Sok kalau tetap pula sok ngobrol yang orang tarik apa dagang, lumayan. Coba pakaian nak nikah, sebarang hutang nak 2 miliar, hutang 2 miliar, kamu 1 miliar, 500 juta, kamu orang boga hutang 100.000 baik kan dengan hati orang mau izin pakai izin jelema, bukan 100.000 baik.
Kesisin pagi nanti ternyata boga duit seeutik tapi itu boga hutang lebih enak tinimbang loba duit loba tapi loba hutang. Itu tahap yang nanti aku besok jadi bening kena sugih hate gitu perbandingan bening kena sugih hate tinimbang sugih. Iya mak jangan barang orang itu barang naon tua. Kebugaran hati. Barang hati mah. barang apa Tah, wal anu kaopat tolabna lazat fil nikmat pawajadnaha fil badani sahih. Urang neangan kelezatan kangeunahan mun hayang dahar teh mah pantasna kudu dahar dina restoran anu mahal. Lamun meuli daging kebo ieu pantasna ieu dagingna daging as dalam. Tas alamna daging as dalam dipanggang, dipuculan ku kecap, dicoelkeun kana sambal mata. Masya Allah ngeunah. Pantasna ngeunah pas dibelikeun daging kebo jadi buntu. Fawajadnahu ternyata kelezatan teh kapanggihna ku urang fil badani sahih dina awak anu sahih. Eta nikmat sehat masya Allah. Mesti kasukuran ku. Akan jengkol kalau sabar. Eta awak cager bari jeung tos capek bari jeung lapar. Dah jeung uyah ge. Nambah deui. barang kali cabai Nah, eta rahasiana cager teh di dinya. Rahasiana cager. Mata Kanjeng Nabi dina hadis Roma Irama yang dibacakan bahwa Roma Irama kita tanim komsan qabla komsin. Perhatikan 5 perkara sebelum datang 5 perkara. Membudak sampai mendatang gering, sehat sampai mendatang paeh sampai sehat, hirup sampai mendatang mulai. Dek mempeng manu 5 perkara itu tah. Untuk ibadah mah mempeng keur ngora, mempeng keur sehat, mempeng keur boga keneh, mempeng keur hirup keneh, mempeng keur kuat keneh. Engke geus teu kuat. Teu bisa leumpah. Pengaruhnya. Loba lain aya. Loba pengaruhnya. Mumpung sehat bisa ngarit ya. RT. Mumpung sehat bisa ngarit ya. Jadi cangkeng hese. Mangpang mempeng ibadah mah mangpang mempeng dina ibadah mah teu masalah. Si dibangun ngora. Si dekah mempeng keur boga. Gotong royong mempeng awak kuat keneh ibadah jeung batin. Pemajikan tilum mungker budak. Sakitu bae minta yang manfaat sayun. Amin. Kudu disarean bae.